Kunaon maneh? Lah, karasa. Aing nemu duit anjing sakeresek tah. Di mana? Syarat tadi saung 100 ribuan. Saung mana? Aing karek dicokot 100 ribu. Sasana aya keneh sakeresek Nah, deui. dicokot kabeh. Sieun disulurkeun anjing. Oh, heeh, benang sieun ulah. Heeh, heeh. Ayo. Anjir buah heueuh. Kela ya ibu Aya naon, aya naon, ieu, si Boled kamari anjir di saung Mang Darma manggih duit sakeresek kumanehna teh kakara dicokot saeutik. Iraha. Tah, kamari. Di mana ya? Menang beja mor euy. Di si guru jeung si Boled nya. Naon, Menang naon. duit cenah unggal poe dua kresek. Wah, anjing waduk nu kitu Urang didenge. geus teu percaya hate mah euy lah. Ka mana maneh? Ente ka ditu we, ulin. Hah? Ulin, ulin. Ka mana maneh? Ka luhur euy, teu Maneh ka mana? Leangan barudak areueuh kamarana nya. Ulah lompatan ka ditu tinggal ka marana si anjir lompat di rusuh. Anjing bawa-bawa neangan duit kemarin sakeresek kitu nya. Teuing. Aing teh kajula tuh nya. Heueuh jig. Sugan aya Kela. Duit nu sakeresek. Buah heueuh anjing. Di saung. Udah kah?